Kemana aya si cantik ya? Hut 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 hut. Cantik, cantik. Ya. Cantik ya? Cantik, cantik. Aduh, cantik. Aduh, si cantik. Eh, si teh ka mana ka dieu? Ih, ulin wae bogohan wae teh bulan puasa pamali. Aduh, ngampi. Ya, cantik ya? Udah cantik ya? Cantik, cantik. Ih, ih, cantik. Ih, sini sini cantik. Eh, eh, eh. Eh. Aduh, si teh. Hah? Mana teh hayam teh? Cantik, cantik ya, cantik. Ya. Eh, eh, teh. Ulin wae teh bulan puasa mah teh. Puasa batur mah, maneh mah baranghakan we. Bogohan we pamali ieu teh bulan puasa, maneh mah bogohan wae kawinna iraha. Nganog maneh mah. Jadi dua, di anak hayam ku biul. Benar. Nanti puasa diajar. Tapi ada cantik ya. Meski mah kudu gogoleran lah ya ngabuburit. Kuat betul perhiasan gitu ya. Gogoleran lah kene ah. Sayang ngajang. Aduh. Kayak ngabuburit teh. Motor kadang-kadang tengah dukung kalah mogok di naonna itu di jeung hujan di. Naon ada dorong. Teh hirup itu. Teh hirup mogok. Heeh, aya ka Setrumna meureun sugan. Teuing atuh. Cobaan cobaan geura. Kumahakeun? Standarkeun lah, standarkeun. Sok atuh. Kelan lah. Urang cobaan salah. Hah? Anjing. Kunaha? Nyiksa atuh. Ye, abang mah salah meureun nyabakna. Mending ka hujan ya. Ayo atuh bantuan ngadorong. Huh, napekeun aing ah mogok. Geus ini dia, geus. Lagi marek ka warung ya. Ah, nuhun nya. Hah? Aya geuh si amangna. Aya, ieu mah. Heeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Belum si amang aya. Tengah cangkeng ini tadi kesetrum nih. Lulus nih, ah keur puasa, bukan keur ngabuburit. Nah, si amang teh salah teh minum aya kieu. Berarti teu puasa si amang. Kayak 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 kayak. Minum. No, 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 no. Apa gitu ada asar eta mah maghrib atau lebar lebar saeutik deui. Ih, itu puasa mah. Itu puasa mah. Saeutik deui mah. Mau mana mau saeutik. Adan asar dia mah nyaan. Eh, cing teu jam teu percaya mah. He tried it. Anjay.